Parala di mana wae teh micin runtah teh ah hayang ngebelsa nak naik angkot ya lah HP teh mun gede gede teh dia naik angkot matinya aing teh asa mau dompet tadi teh aduh kela ini rokok sabatang dompet mana dompet aduh sakit gitu pun ada ya aduh matinya di dompet gimana nya? Aduh, sakit gitu nade duit ya. Aduh ya Allah. Mang. Punten mah. Dupi ningalian ya abi gaduh dompet tadi asa nama bilih gitu bilih murah. Tuh teningalian. Gimana? Aduh. Gimana gitu murahna? Asa nama sa jalur iya tadi teh da abi teh bade ngangkot geuning tegaduh artis sakit gitu na geuning dompet teh. Aduh, da teningalian atuh padahal dina dompet teh abi gaduh 500.000. Tak gitu-gitu na teh. Pak Kanggo ngangkot, naik bus abi teh bari ka Sukabumi abi teh. Aya hartosan 500.000. Ngun. Duh, karunya teuing. Abi teh tiasa uya tuh kumaha tuh nya? Hayang uy ka lembur. Kela. Duh, Mang. Mahanya. Pirang naik terus bade uy teh. Muhun. Da ieu teh bade milarian angkot langsung bade naik bus di terminal. Sok kieu. Karunya ada manggenya ai bade uih mah hawatos ye we kumang di ongkosan wayahna da teu gede 100.000 mah mahi meureun nya mal mahi mah geus da teu aya deui geus we lah saya anu penting mah tah ayeuna kan angkot 10.000 nya dua kali ka terminal ke ti terminal teh ka Sukabumi teh sok sabaraha to dah aing kumaha atuh da langkung atuh ah geus we nep mahi lah ayeuna mahi jung geura terus mahi itu udah wadoi nuhun itu kayak ditulungan jung ngajik salam amang kan beli milarian beli ayah dompetnya no abinya nyanya kayak ayah KTP dah siap ngajik kadenya lumayan 100.000 padahal dompetnya kosong ya sama akan bisa ini tuh jauh tuh ya 500.000 cenah. Geun duit 100, ye meunang 500. Nah, ini dieu dompet na. 500.000. Marah. 500. Mana eueuh euy? Lah. Wah, euy. Cilaka. Kosong. Si itu dibere duit 100.000 kuing. Ngomongna 500 aya dina dompet. Yeuh. Aduh, aing katipu ieu mah euy. Susul ku aing sia.